Weh, mang aya nu kieu euy. Apa we kana katuangeun euy. Pal atuh. Tadi kan rek beli nu kieu urang teh mang di pasar teh. Tapi kebenaran ningali sesuatu anu menarik. Naon teh? Nah, mun aya Alfamart nya di gigireunna teh Indomaret wae. Aneh urang mah. Heeh. Terus hiji deui naon hubunganna jeung ieu mah? Jeung ieu mah siga nama eta mah saudara yang ditinggalkan tidak diakui. Ya, tah. Tambah deui ayeuna Transmart coba. Bingung teu? Meureun eta mah akhirna kenapa gede atuh bangunan nanti cenah naon? Bisa jadi sih. Heeh. Tah, jeung Indomaret jeung Superindo, Lawa Indo naon hubunganna? Ah, sudah nama eta mah tapi bagong meureun.